Direktorat Jenderal Kementerian Sosial masrahkeun bantuan leuwih ti ancokeun korban jaah limpas na Walungan Citarum anu pernahna di Kabupaten Bandung. Eta bantuan teh mangrupa paket kadaharan, baju sarta pakakas secena. Lian ti bantuan Kementerian Sosial ge mernahkeun petugas di tempat pengungsian keur mere terapi psikologis keur barudak korban jaah. Pesabtu nu anyar kaliwat Direktorat Kementerian Sosial Republik Indonesia ngajug-jug ka lokasi caah anu pernahna di leuweuk Dayeuh Kolot Kabupaten Bandung. Eta leuweuk teh mangrupa lokasi anu pangparnana katarajang caah balukar limpas na Walungan Citarum. Dianti nitenan kaayaan paimahan warga, Dirjen Kemensos oge ngadegdeg ka tempat pangungsian anu dicicingan ku 60 kepala kulawarga anu geus meuting di eta pangungsian jero 2 minggu katompernakeun. Dirjen Perlindungan dan Jaminan Sosial Kemensos Hari Hikmat netelakeun, pihakna masrahkeun bantuan anu niti 1,4 miliar, ancokeunan korban caah di Kabupaten Bandung, sarta santunan waragad anu kapapastenan korban tanah urug di Kabupaten Bandung Barat. Hari bantuan anu dipasrahkeun ka korban caah mangrupa paket kadaharan, baju, sarta pakakas sejena kawas parahu. Terutama kalau ada pengungsian maupun ada warga yang tidak mengungsi tapi membutuhkan pemenuhan kebutuhan dasar. Kemudian yang kedua, jadi memberikan perlindungan untuk kelompok rentan. Jadi kayak balita, ibu hamil, anak-anak, lansia, kalau ada disabilitas itu perlu menjadi prioritas pertama dan utama ya, ketika ada situasi. Rianti ngamalirkeun bantuan anu niti 1,4 miliar, pihak Dirjen Kemensos Republik Indonesia OG merenahkeun petugas keur nyorang terapi psikologis ka sakumna barudak korban caah. Kukituna, korban caah utamana barudak dipiharep bisa kahibur sarta ngaleungitkeun trauma alatan musibah caah. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.